latih karena kasakti nyanak Astra Jingga Dawala. Nyi. Kalau pek itu, cing percaya wa dek ngagiringkan mau barakasakan jeng saja bana satu gede satu letik rumah kang ngeganggu. Mua diganggu ku wa diaping. Cepot. Lan. Dagesa hayu nama dikawin. Mua ngintip wa pek warek dikumahakan oge. Bang ya we. Aduh, makya teing kahoyong detik kapungkur ka. Aing jeung ngimpi lain aja gitu. Bulan teh langlayangan putih cing yakin nyai yang bulan matara hileudeun lajeng bintang baranang di luhur ngan itu berang mati ketinggal tos dapet tinggal ge moal katinggal pamisir pi hujaneun manuk-manuk paseret-seret itu dina dahar nyaksian ka urang duaan leres ai kulon teh sanes wetan sanes ai kidul sanes kaler lan luhur jeung handap jauh Kahartos, ih pejakan teh Kahartos ini. Dede Wilis, Kang, mangga atuh daparantos sahaya nama kaula teh nusalira. Leresnya itu cinta Kakang. Nah, asa kabina-bina teh. Capek Akang jeung. Terus apruk-aprukan milirian nu tiasa ngegelehe dina pangkonan mangga kan ieu urang usapan bagja dilihiru ai yeuh da pukul bogoh atuh ih Gina sang kantin karena aku matahan tali pasin Thank you.
Jingga dugi kanyegrek ulem dina pangkonan ieu ingkang garwa Dewi Wirginingsih. Ya tingkah panutan kalbu bebene pamepes sate beberuh anu geus maneh anu geus ngancik dina ati sanubari. Sanajan rupa-rupa perjalanan anu hese capek susah payah teu burung we geuning kabali nyung yang ini tina kawit capek astra jingga dugi kanyegrek ulem dina pangkonan ia ingkang garwa Dewi Wirginingsih. Ya tingkah panutan kalbu bebene pamepes sate beberuh anu geus maneh anu geus ngancik dina ati sanubari. Sanajan rupa-rupa perjalanan anu hese capek susah payah teu burung we geuning kabali nyungcung engkang. Impian ayeuna geus jadi kanyataan lain ngimpi deui tapi panutan geus aya di hareupeun kaula. Meureun capek milarian kaula engkang da kaula mah teu bisa sotena puguh awewe ponok lengkah awewe mangka pinasti kersahyang dumampara dina rungkun-rungkun para Kurawa gigideug boga rasa kaget nah boga pelet naon ieu si cepot dugi ka masket ieu Dewi Wirginingsih.
putri raja di negara Giriretna itu kayaan. Kasep Arjuna, Allah nun, katingali besi besi pajar ama bohong, besi pajar akon akon, ayah nama gesidik, gesidik. Tinggali awewe nak nepi kaki itu tuh dipelet khususnya marah itu dah nepi ka montel gitu tuh tete perwatek ali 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 ampal teh pasti itu nepi kaki itu tah pelet na ali ali ampal numatak Arjuna make ali ali ampal sok ditutur tutur awewe teh nya timbal entong boron ugel juga yang patut oge hayang ka Arjuna mah beda jeung ali ageurem eta entong make di eta deui wajah nafsi cepot podaran kan awewe nak dek dikawinkan ku mangkara dan mandra komara dek dibantun ke Astina. Siap kaulah sabar buru-buru siap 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 siap. Sahak sakedap milis ayah hal-hal nubare didugikan. Aduh, tapi no dama. Siap ya. Sang buru-buru-buru-buru bakam, bakam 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 bakam. Siap, siap, siap. Siap. Hop. Ah! Tobat. Ya tenang, ya tenang. Yuk, yuk. Kadir, siap. Loh, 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 loh. Loh. Hutang pati bayar pati, hutang wirang bayar wirang. Tenyok inaon. Lah nyai, wir gini. Nyai, montong nyai nyai sia. Lu, dupi pun bojok lu itu agan gini gitu. Diuk sia. Lu, lu, lu. Punten eh, tetiasa ngulem dan tetiasa resepsi abis deh kan. Pangna maneh kawin teh hasil tina pulang paling. Dupi agan ti mana wae aja di pilarian. Apan aing teh leungit ali-ali ampal. Allah iya iya ni. Leungit pancarobah. Numutkeun gaib anu katarima yen pancarobah jeung ali-ali ampal teh dipaok ku maneh. Ladangna dijual, ladangna dipake kawin. Uluh. Saur saha entong make jeung saur saha saur saha. Tegrakeun katigan pae. Dupi kaki ye. Nasib kawin janaon-naon oge geus pae. Ining gelis wirgining sih. Wirgining sih rek dikawinkeun ka putra Raja Astina Mandrakumara. Aduh, nyai entong make jeung nyai-nyai tegrakeun kategan pae. Teu sangka birahi megatkeun pati teh ieu. Ngilikan si Akang kana kieu. Can puguh duriat laksana geus paragat nyawa. Nya aite parantos takdirna kedah kieu mah mangga hirup abdi kedah ngalalakon. Takdir. Parantos jadi papas deun panghindan mangga tegang pati ilang dunya sawarga Gunung Yayu. Papatan pata perlaya jang bulan 14 teh geuning saleng teh meuleuk mah beureun pati nu jalan gede. Dina salabet cing abdi ulun kumaha tangtoh siur kalpatan anak muka agan tiasa ngapun ten kalayan abdi yakin abdi yakin abdi teh te kumawan tun eh kena pulang paling masin bujeng hingga kanyaring te ngimpi-ngimpi acan te rumah os agan montong te di rumah sakin sia kanyataan anak siap biadi hees dinalahunan awewe mohon pun bojo eta hartina sia tegas kawin ladang na atawa waragad kawin teh ladang tidak ngajual ali-ali ampa jeung pancaroba sanes sanes agan jangan abdi yo aduh ara bapa pengen bapa nyarek nyata bapa kaki jadi nali tawala ampura tawala halo akbar. Kurang ajar sia. Bapana si Semar Sidawala Sinalagareng si Siti Ragen ku aing dibabad kabeh. Walah dipaehan ku aing.
kayaan leuweung jadi alem. Rupa-rupa sasatoan ngadak-ngadak ngereunkeun kagiatanana. Komo deui aya cahaya anu bilang gumilang lungsur ti awang-awang. Datan nira tangga deman hewu pakulingan rana. Dari pating jererit para dewa pating karocea kawah sandra di muka ngagolak. Iya teh gening gara-gara jama anu tetua tedosa prihatin nepikan nandangan perlaya laras gitu. Dedeh cepot kaula tialang-alang kumitir sangiang tunggal aki maneh anu dina danget ayeuna nyaksi kana naon rupaha kajadian anu kaalaman ku maneh. Deudeuh maneh can waktuna mulang ka sawarga masih keneh panjang lalakon. He lelemutan anu jauh gera cunuk nu anggang gera datang gera asup deui ngabaju miraga sukma ka asalna keris manjing warangka. Halo. Ngan ie tatu na dina tikoro na urang cager keneula. Kulit patepung di jeng kulit daging patepung di jeng daging getih patepung di jeng getih. Teu sakara-kara. Hiji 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 hirup hiji, hiji nu hirup hiji kahirupan gulung. Deudeuh maneh can waktu nak mulang ka sawarga masih keneh panjang lalakon. He lelemutan anu jauh gera cunuk nu anggang gera datang gera asup deui ngabaju miraga sukma ka asalna keris manjing warangka. Ngan ieu tatu na dina tikoro na urang cager keneula. Kulit patepung di jeung kulit daging patepung di jeung daging getih patepung di jeung getih. Teu sakara-kara. Hiji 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 hirup hiji, hiji nu hirup hiji kahirupan gulung galang jadi hiji cager. Tani, yai akan nyengin pilih payahan ku Arjuna gelis. Yai, yai, pamajikan maneh tepan dibawa kurang astina dek dikawinkeun ka anak Nasyudana. Bupi aja saja. Hayang jadi bieu di paehan ku Arjuna nya euy. Itu di akhirat gitu. Kapan tadi teh Akang teh ditung sareng beuteung teh. Alah, boa itu melikat teh euy. Moal teu manalika eta mah. Nya. Da seueur melikat teh melikat naon ieu teh? Melikat. Cepot, lain. Lain malaikat. Cumuh. Cing tingali saha ieu sabenerna kaula. La ilaha illallah Gusti. Aduh ampun cing lawas dilawas ka mana wae atuh. Heu apa ka kaula nu mawi henteu. Saha teh atuna ari maneh. Saya tadi juga ini beri duit. Aki ewon kalakuan gitu. Aduh. Kalakuan teh nepi kaki itu. Dah seger nuruna beri cek.
si kawan ni gitu pemanggil yang orang yang ungkaji lemah oge. Anu sokor teh gitu ada biasa. Kaya anu selarasna itu syahanya. Abdi teh prihatin kieu hirup cening. Bojo direbut batur abdi dipaehan. Bila zaman kiwari jelema teh tepi ka geus teh ka kitu teh. Diperkosa ongko dipaehan ongko. Orang teh teu aya hargaan deui anu memaehan jelema ceuk lain bangke jelema teh. Teu aya laleungitan hati nurani teh. Iya nu aya mah hati nusaha deui. Bisi maneh teu apa sumuh. Ai kaula teh boga anak. Kagungan putra. Bener istri pamegat. Anak kaula lalaki. Di mana sakolana? Ai ngaranna teh Semar. Wah. Kuliah. Semar mana sih? Semar Syamsuddin. Lain. Atan nebe Semar Sudrajat, seueur Semar teh. Semar Sutisna. Wah. Aye jadi selira teh kagungan putra pamegeut ka kasina Semar. Nya. Yeah. Semar oge boga anak lalaki. Saha maneh? Jadi maneh ka kaula teh pernahna aki. Maneh Setiawan Semar teh maneh. Oh, selira teh ka kasih teh maneh. Maneh Setiawan. Jadi selira teh kagungan putra Semar, Semar kagungan putra deui abdi. Iya. Yeah. Jadi abdi ka selira teh niniti gigir. Aih bao. Mang kawalon ari teh nu kumaha. Jadi perenahna abdi ka selira teh musyawarah mufakat. Nah, eh musyawarah mufakat lain turunan lain. Lain. Oh rapat teh mah euy. Jadi ieu teh aki abdi nya mawa ka percaya menyari aki anom kene hari abdi incuna geus kolot. Ya, ketemu sina tuluy. Geus beda alam. Beda alam nya ai aki mah geus alam luhur alam nirwana. Ari abdi mah masih kana di tapak alam. Namang nya eta mah kumaha maneh we. Aral dang ngan penting kaula teh aki maneh melaan maneh sabab maneh teh geus kawin aki teh seolah-olah ngalayan bari ngirim ngintun kado ka abdi iya ngan teu kabawa atuh eta mah lain kado anu alus tapi kadong dora teh mah Kita leres aki abdi, ya. Aki, gini kira di dunia aja. Indonesia galak kealaman romantika tinggi. Wayah naja, lamun mulus maneh di dunia pasti di akhirat nagi bakal bahagia. Wayah nak lain oge disebut alam pana alam rusak. Dai dunya mah ku pangeran oge bakal diansurkeun kiamat teh ngan maneh ulah rek ngaruksak akhlak maneh. Keun weh diruksak ku batur mah asal maneh tigin yakin. Hartina istiqomah ajeg jejeg anceg teu ngut kalinduan teu gedag kanginan. Cicing dina hiji kapribadian cicing dina hiji pamadegan. Oh. Nuhun kan. Nah ini kumaha we da kewajiban abdi dunya mah kedah melaan pun bojo aturan diruwet batur pek cokot. Ayeuna pun bojo teh acan dina naon ku batur? Nah da sanajan dina naon oge nu kitu mah eueuh tapakna. Ih ari. Waya. Tapakna sing kayo. Geuleuh. Acan. Karek dibawa ke negara Astina da budak lagi mungun da inget we ka maneh ke dupi abdi aki dupi ka masket eta istri ka abdi kumaha teh apan maneh mah turunan eyang turunan aing eta teh awewe teh panempo batina geus awas maneh teh batok bulu eusi madu sa si minyak tanah disangka si minyak tanah turunan
Make asihan sirin cangkunang teh aja teh. Matak cinggarunang geus rada oge. Kitu ulah. Matak masket oge eta teh boga ajib baga pirusa. Ah eta. Atawa pisi pentil huni. Aya pentil huni. Keur pentil loba nu muih. Geus gede loba nu hayang. Geus buruk mah ku siawe hakan ka nya. Bisa ditulis dulu atuh indah. Tah kitu pot. Abdi teh dituding maling itu di paehan jaki. Maling naon? Siun maling ali-ali ampas sareng pancaroba. Rumah sak maneh maling. Wah henteu. Wah sakitu Dorna, oh Arjuna teh kapangaruhan ku Dorna dumeh. Eta putri teh rek dikawinkeun ka putra Raja Astina geus dikapiheulaan ku maneh nya ngasut ka Arjuna. Oh. Kabeneran Arjuna keur kalengitan eta keneh engke oge bakal kapanggih. Cing inget yen silaka jeung salametna jalma teh gumantung kana tah kitu pot. Abdi teh dituding maling itu di paehan jaki. Maling naon? Siun maling ali-ali ampas sareng pancaroba. Rumah sak maneh maling. Wah henteu. Wah sakitu Dorna, oh Arjuna teh kapangaruhan ku Dorna dumeh. Eta putri teh rek dikawinkeun ka putra Raja Astina geus dikapiheulaan ku maneh nya ngasut ka Arjuna. Oh. Kabeneran Arjuna keur kalengitan eta keneh engke oge bakal kapanggih. Cing inget yen silaka jeung salametna jalma teh gumantung kana amal perbuatanana. Nuhun kan. Nyieun eta tatapakan maneh sorangan ayeuna mah. Nuhun kan. Jeung Arjuna perlu diwarah ku maneh. Ah. Rawios ngandah abdi na geus sirup deui teh gerah kitu. Ieu mah warah lain tina ngewa supaya manehna ngarti ulah kaburuku nafsu teu payus siji pamingpin kitu patut teu gining aya di pamingpin teu layak aya di raja teu payus aya di ratu papayung tinakan ka mana karep leres oh deui teh dunungan dewekna asa ku kabina-bina ceuing euy ah da kitu teh warah. Ah, geuneuleung ke. Dina surat kabar cemuran cepot amuk-amukan Arjuna diteungeulan. Nyamuhun atuh. Atuh lamun langsung kitu mah nya cilaka ieu mah maneh teh kudu nyumput buni dinu caang negrak bari teu ka tembong. Carana? Carana juga. Dek disalinan ku aki. Yuh. Beres kan. Nuhun aki nya bapa dewek mah cibo heula can nyalinan ka aing. Ah, aki. Aki aing weh baru kana teh kumaha. Ari panggi ari mah meulikeun. Karek panggi oge jor nyalinan ka aing. Tah kitu dek ulah cara rombong geus teh ka aing da ini boga aki beunghar. Wah, ieu mah. Nya, masih ada cenah silai ngaluh di sombong teh geuningan bisa dibuka aki batre. Bade disalinan abdi. Iya. Sae lah. Jig. Maneh mani tuh dina cai. Kalayan mani teh langsung ngejeung bajuna ulah dilaan eta pakaian kabeh. Lah, dititah mani mah aing. Mahanya rada setengah hate yeuh. Nah, tiris ah. Ayo buru-buru mani. Bebersih kain. Saya jogran. Apan maneh teh rek nyokot pamajikan kudu gining. Kudu bersih, kudu sehat. Kudu sehat. Ulah kuleuhe kitu. Tapi da si Nyai mah bogoheun. Iya, komo bari jeung sehat kasep. Bakalah beuki masket. Ke si Nyai bakal pohon mah ka abdi moal sabab pamajikan maneh waspada permana tinggal. Beneran. Numatak dewek wah yang boga pamajikan kada eta ge kitu. Numatak dewek teh hayang nyaleweng oge waspada pamajikan aing mah. Heuh. Ningkar teh ditu ti dieu. Wah, marukanan kumaha. Mani dek ah. Oh, kaya bersih.
Prus mah. Astra Jingga sareng senengah gejebur sareng bajuna karasa tiris hanyat deui nanging salin jinis jadi manusia anu sahayaan ganang tur pertengtang datan niratang demam. Gining gitu anjing reretuhnya alah oi make karemong ari geus bebersih mah aya karemong karemong kayas duh aduh Allah aduh hebat maneh pot yeah. Nga modal hirup mah ya udah yang siri eta kaluhur make mah ketalus tah kitu mah moal kaciri ngan kaciri nang kadina sora ulah diangerkeun eta sora dehemkeun dehemkeun naon teh sora ke di mana geus aya robah pasti robah ayeuna nya aha aha tah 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 ketik teuing atuh. Heeh. Kada bisi. Hadapkeun deui saeutik. Alah, kada bisi jiga supir. Ahna teteh. Jiga supir pribadi ngaleutikan. Tapi noda mah kaula nun tagening. Ayang. Ayang. Ah. Tong dikitu-kitu atuh. Tepi loda mah kaula nu ngahaturkeun semasungkem konyok panjenengan yang. Yang. Tong manja sia. Yang, lain eh. Tepi loda mah kaula nu bade ngabantun pun bojo. Ka astagfirullah astina tong ka mana karep wae atuh ngomong teh. Dewi Wirgining sih. Kalayan bade malas pati ka Arjuna nya ngan eta ngaran kudu diganti Asawios ngaran mah Yuwi Raden Putra Bangbang Astra Jingga ame enakeun nanging upami bade ditambihan mangga saha Raden Putra Bangbang Astra Jingga Mardiano Tuturi Handayani Simalakatur Linur kasino kapolata kali kasino kapur nasapiro kana kato mana mana kate hato bakata kane apa asikan wa ona nari bane sayang deui atuh cing sok balikan deui hilap deui ah satu pingaranan teh yang maka jengaran si Merakato atos atuh tong dia tadi dah kue yang mau nyari pingaranun maneh teh pake wengaran eyang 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 teh saha ngaran eyang teh sang yang tunggal ngan make wibawa jadi sang yang tunggal wibawa kewas pantes saya nah ini gak sudah isang hiang mah kena sakti ya kena sacinu matusya kecap nyata sama sakit jeng masakit jeng pangarti eyang dek marengan maneh maneh mah jadi corong eyang kene eyang nurek nyarita mah ngan dimana ayah anu serius tijero omat ulah dijegal ku ngebodor hehehe kumatuh aja sakali-kali mana yang hoge jero hayang seuri. Saya yang jadi. Ngan ulah jorok wungkul saya
cing bisa pindah sai pindah tampian. Oh sai mangga sakitu pek geura peureumkeun eyang dek ngahiji aku ngaran sang yang tunggal wibawa mangga. Kulan. Dek ngabantun pun bojo karena gara Astina kan sa Dewi Wiriningsi. Mangga didoakeun. Kalayan dek ngawara Arjuna anu aya di Madukara kan sa. Allah mah. Sabab manehna teh geus ngayakeun tindakan ka mana karep. Oh, kitu. Padahal atuh meureunan sagrupa oge meureun kaula teh. Kur ditanya heula titik-tik nepi ka bengek. Numutkeun yuridis kumaha? Numutkeun eta kumaha? Nya. Hartina teh hiji pamimpin teh kudu neteta rajin insa kamlanung ti kelarima pai bukti jeung curuk kalungan mah pai wahangan mimpit amit ngalamenta. Eta kedah. Supaya ka itu teh ulah melengkung bekas nyalahan nya kan. Melengkung bekas teman. Nyai. Nyai Wirgining sih ku akan dibantun ka Astina. Sok kaula gerak ka punggakul buaya mangga. Hei. Astra Jingga anu panantos jadi satria. Leres. Atuh dawala sareng Gatot Kaca oge. Penak sareng Prabu Batara Kresna. Yen kedah ngariung di Madukara margi aya wartos Arjuna parantos sumping ka Madukara. Atuh Semar oge titu turubun titu maritis. Kengeng wartos yen Arjuna parantos sumping. Allah aya nu ngawartosan Raka Batara mangalingi sampurasun. Rampes. Yeah.
katuran rawu nuhun nyai. Di mana wae atuh? Sadaya-daya kaula nu teu. Itu teh mang teh geus tatapa nuhun paman salamet teh nanaon. Dikersakeun salamet sampurasun nuhun. Kabeneran si Semar. Sumuhun penak di jalan. Oge dawala. Kabeneran we ka dieu si Semar bina mare ka itu. Ieu teh naon nu diuk sia? Aya naon paman? Aya ada. Kali. Pun lancik buah-buahnya di jen parepe. Aduh, gening agar hiuk. Naon itu ya yi? Kula warga Semar Badranaya berjadi ansaman. Mual uninga salira maraka batara. Diuk siya. Diuk, kawala. Ditengel dewek oge hiji naon dosana pak deui jang manusa kasayangku pangeranan ku karsa sadaya pasti lejane kapatesi maji sini
aya wangunan rene kakak ya lengge. Wilujeng sumping Raka Batara nuhun Nyai. Oge anak ing Gatot Kaca nuhun paman. Wilujeng sumping oge atuh jisim abdi kulan. Geningan palantos muli Allah. Ulah kamana-mana Semar Dawala. Sumul mangga dipaehan ku aing kabeh. Allah. Paur ieu murang maring ieu. Tah kitu nu matak ieu berak beas keur pakir miskin tetepikeun. Ai urang jadi hiji kokolot kampung tetepikeun ka rakyat leutik ai di piapean teh. Jadi kitu akibat sing walatra. Lain dileg-leg ku sorangan dibabuk siah. Aja nepi saparapatna. Kasaha teteh kanu kitu da bapa mah henteu. Ih, sudah tekan dewek. Ngaranna ge Raskin atuh. Jan duit ka Kak Udeng eta teh. Di mana, Yai? Dina salameting sasasih langkung teu aya teh. Anu mawi. Di mana paman? Rayi Arjuna teh wangsul tatapa. Oh, mulih tatapa. Nah, ari mena tong muji sia, cicing. Cicing atuh jempes puguh dunungan geuleuhan. Ai dunungan keur ningang digeuleuh ulah cekcok cicing eh. Ulah sakala ditaros. Dadang kege nya aheun deui. Nya ulah sakala ditaros. Ulah loba omong. Malah antong nyampurkeun acan mun bisa mah. Sakalian dunungan keur bendung kitu teh bekem sakalian. Montong ngagugus si jebrak Dawala. Duh sieun aya di bekem umurnya euy. Tatapa teh naon maksudna? Maksudna mah raye teh kaisalan ali-ali ampal. Jimat. Oh. Sareng pusaka pansarobah teu aya. Allah. Uluh. Lajeng nya aya soratan katinggalan yen kaula teh kedah hudang tina tatapa kalayan merebeja yen ulah neangan jurig nu teu kadeuleu. Jadi si horeng eta ali-ali ampa teh cenah dipaok ku si cepot sareng pansaroba. Uluh paingan ya. Paingan dewek diteungeul. Eta kasang tukangna teh geuning. Nya lumatak teh oge anak cilaka bapa ka babawa. Eta hana cara ka eta sabaraha. Nya lumatak tong make jeung aya ilmu hana cara kang ke mah. Kitu. Ieu mah bebenyit tepi ka kitu tah. Ulah salah ngahartikeun. Heeh. Aya bahasa sorangan. Heeh. Cilaka menantu ibu. Jadi teu ayana ali-ali ampal sareng saroba teh cenah dipaling ku Astrajingga. Leres. Duka kasaha dijualna. Ya meureun da puguh bakal payu jutaan. Sajadi meureun ka dina si Kastop. Ari duitna atawa ladangna eta pusaka teh cenah dipake kawin. Ka urang nagara Giriretna ngaranna teh Dewi Wirginingsih. Uluh. Boah heueuh ya si cepot. Boah bener. Boah paok bapa. Nya da eta da ge molanana teh teu meunang dibuka ku abdi. Harita teh. Boah samping deweke digubug deuleuh hiji teh. Sajadi. Kalak orang kalau nah, ari bapa deh ari uwa kalau kareta aimanawi teh dianggap banyol we kitu eta gaib teh ngan piraku nanging naha atuh kumaha leres we kaula wangsu ti pangtapaan mudun teh aya hiji tempat anu endah
Ayo ditinggal teh didinya si cepot kerenyang kerewe dina lahunan awewe jeng pamajikan anak geus kawin dulu si eta nuju ono ida we nuju panganten oleng leres eta teh putri raja ti negara Giriretna oh pernah timalan lajeng kaleresan penak sareng rombongan ti nagara Astina cenah bade ngalamar ka eta putri nanging keparantos ka piheulaan. Aisa ngamengkaula teh copot teh putrina bawa ka Astina. Kawinkeun jeung Mandra Komara. Si cepotna ku kaula teh dipaehan. Ditandasa leres puluh-puluh. Lanceuk si laing geus paeh jang. Gusti. Nanasiban nepi atuh sudin najis teh kawin aing kudu modar mah aing mah. Iya. Mending kitu we milu nyeuseuh ah. Geus siang geus tongkeun geus geus. Jep ah. Layona ya panginten ayeuna mah parantos beak dihakan dedemit leuweung. Deuh yai. Nepi ka hanteuna Kang Ilaing geus saya pindahkan mah. Upami kitu sarana yai. Bilih melengkung bekas nyalahan ieu kajadian. Tenang. Bawiraos Akang ieu teh sanes ti gaib tapi ieu teh ti jalma anu katingali. Oh, geuning. Ya da Kangjeng Rama Guru Resi Kombayana oge wartosna teh ti gaib panggeuingkeun kaula uninga ti mana da kaula teu mere wartos ka Kangjeng Rama Guru yen bade tatapa di dinya tapi geuning penak. Teu sangka ya. Barang nuju raos impal wacana sapratane pun. Ieu Sanghyang Tunggawi bawa mulih ti nagara Astina nyanak garwana Dewi Wirginingsih margi di nagara Astina nuju amuk-amukan. Nyaeta maksadna mah nyuhunkeun Dewi Wirginingsih jelaran urang Astina sadayana teh anu kiat nandangan kasaktian Ieu Sanghyang Tunggawi wae. Teu digelarkeun sateh waktos teu ngawidian. Leres kahartos bisa. Ayeuna parantos dumugi ka ieu tempat. Arjuna! Walah, saha teh teu cocorowokan? Uluh. Saha jang? Saha teh teu sopan? Teu sopan jelema teh saha eta? Nu demo kitu. Nya. Sampurasun. Rampes. Saha? Nyai, kaula nun, antosan e tukang baso. Ya. Akang rek asup ka jero. Mangga kaula nundupi artosna bilih hoyong baso nganyuk. Bejakeun ceuk Akang. Saha teh jelema teh? Sampurasun. Urang dieu. Satria rampes. Rampes. Kenalkeun hiji-hijina saha sampean? Karan kaula Arjuna, kaula Kresna, kaula Gatotkaca. Dupi ieu? Isi mah abdi pun Semar sih. Semar. Sumuh. Itu. Dawala kulan. Hapunten ka pangeran. Sae. Goreng patu teuing hirup teh. Rurupan teh. Nah. Jelema teh kitu nya. Dadagi sampai rupa hade patu tenganyuk rupa tementa tapi omong-omongan anak muni kurang beh dituan cisewu ge beh ditukene jauh umur Kang Wani ge jauh anu tukang jika kakum anu hareup jika penguin pinguin merenung kumai we nah menak tanepi katurugus gitu kumai teh. Saha anjeun satria ngaran kaula Sanghyang Tunggawi bawa uluh Sanghyang geus ya alah nah mun aya Sanghyang haok polotot ngaran teh Sanghyang Tunggawi bawa teu pino di mana ha
di mana anjir kaula? Iya jauh. Iya jauh teh di mana kaula? Ti tadi. Nah ngomong jejang ti sibuluh keur neneangan doma bibit doma deket jeung Mang Ading nya anu nonton wayangna teh geuning sok dina sound system anyar mah tara tebi eta resep anyar resep meuli sound system kudu kieu cenah ye ah ari kitu naon maksudna anyar datang kieu kaula teh keur ngalalana sangeusna ngalalana kaula teh langsung ngalacau jeung kaituna ngalanga wayang ngan pararinu tungtuna mah sagala di alam we saja bertambah keur ngalalana kitu aya awewe ceurik ngabangingik aye eta awewe teh keur nyeung ceurikan layon cenah mah eta teh salakina teh aya nu maehan dipaehanana ku Arjuna leres gitu cenah mah salakina teh ngaranana teh Astra Jingga kulantaran eta awewe geulis ku kaula ditanya sekeng Nyai daek dipilihkeun ku pun kakang anu ngaran Sanghyang Tunggal Wibawa cek eta awewe mangga teh teuing da ayeuna masalah ki parantos mati asal kaula mah menta pangmaleuskeun pati weh kangaran Arjuna ngaranna Dewi Wirginingsih tah kaula teh janji kapun bojo anu kakasih Dewi Wirginingsih dek mulangkeun kana kanyeri manehna salakina dipaehan ku Arjuna naha bener Arjuna anjeun geus maehan jelema waduh teu salah memang kaula geus maehan si Cepot dosana maling pusaka ngaranna Ali-ali Ampa jeung naon deui jeung Pansarobah bukti si Cepot maling ha sasana ngahukuman jelema teh kudu ditek-tek nepi ka bengi kudu ditek cara jadi cakamalan hiji bukti dua pengakuan kaopat kaopat cari tiluna saksi buktina eueuh ujug-ujug dipaehana aya pamimpin kitu patut urang ngajar sina kreang gatot kaca tewak tas urang ajar wah ributnya pak pada jangka lah jawa ingat Satriati mana eta teh nun naon Satriati mana awas teu apal we imah aki-aki aya na kuningan ya kuningan amuing era aing ujang mun bisa anjeun ulah pipiluan naon ieu urusan kaula ieu geus jadi urusan kaula naha kaula salah kulurah tamtama nagara di tempat saha-saha anu ngacaukeun saha-saha anu bakal ngayakeun tindakan anu teu hade anu harti Gatot Kaca bakal ngayakeun tindakan leuwih ti heula kasampean oh kitu ieu tegara tega pati ieu laden ieu hui hui woi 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 maju siap hebat kerel-kerel itu aduh woi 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 wah paman tinggal ingat goler paman bilih tuninga tuninya hirup
Edon. Kaula mah datara ribut pasea mah leles. Arjuna tenyo jago sampean. Horer ta. Gatot Kaca, paman. Kunaon namruk itu? Aduh, leles paman. Asa jadi kapuk kaipunan kapas kau jalan. Tudih kumaha kumaha jo namruk beye siakalakuan deh. Sadaya daya. Itu pantas pahlawan beye gitu. Kunaon aganta jo namruk weh. Duduh teuing agar leuleus deula. Kulan leuleus tuang heula atuh. Meni beye kitu. Mun tong kamana karap sia. Nyebut beye. Nya beye ai keokan mah. Beye kitu awas ya. Beye lain awas. Ai nu kitu mah beye. Awas ya beye. Gatot Kaca, ulah. Mun bisa ulah pipiluin. Oh gitu. Waras sebenarnya jati-jati itu makanin waras sebenarnya. Damang. Ulah jauh tiwa di dia weh. Nangin aja periyogi kita sekedap. Nau? Ah ya seperiyogi weh. Carek agan. Nau? Carek. Bilih silakah gitu. Marga nanti nuju larangan bulan. Bilih kelepasan gitu. Benar apa itu larangan bulannya? Ulah ke mana-mana. Oh, gua mah ke pangaruan kita wala. Batara jadi tulungan gening eta satria teh sakti mandraguna saciduh metu sakecap nyata nyebut leuleus atau kaula teh puguh we namru keur mah teu neda teh anjing-anjing jadi nyuhunkeun senjata pitulung oh kitu timalan. Ia teh sawatawis salira getas harupateun. Salresna mah sanes Astra Jingga anu maling teh. Naha saha atuh da ieu mah? Ieu mah anu aya patula patalina sareng kajadian anu parantos puluhan taun ka tukang. Ieu teh hiji balitungan. Cing emut yen urang mah manusa beda jeung sato. Seperti anjing buduk di jarian paehnangan ukur sabat bilatungan tapi jelema sajabati bilatungan teu bakal pangih jeung balitungan anu kudu dipertanggungjawabkeun ku dirina sewang-sewangan anu beurat teh balitunganna eta teh jelin bilih teu yakin mangga tingali ti pengker yayi imalan aya wanoja tuh nu dikedeukeutan ku Sidawala alah ceking gitu raka batunya jajajajanya cukai kacikruh gitu eta urang bantun eta saha istri teh unyuk sumangga kaula semah kapi hatur teteh alah jol teteh ya teh nyebat teteh nguninga ken abdi teh adina cepot dawala tobat ya teh adina salaki kaula sumuhung aduh deneting dawala tersangka teuing geuning bisa panggih aceuk teh rayi ai gareng di mana teu ka dieu nuju itu ngalatan Talus Bogor nuju nya Boro Bonteng nya sareng Mah Ageung
Leres pun lansik teh sen dipaehan benar-benar pisan dawala. Acik teh hoyong munyungan kakang jeung ibu ka tumariti sae kulan penasti kersahyang tumampara. Ih, ieu cakra udaksana nyasar ka ieu putri. Leungit tanpa lebih hilang tanpa karana jangelek jadi mustika ali-ali ampal. Allah. Kagungan Arjuna. Gusti. Nah, geuning eta aya Ali ngagantea. Aduh, Gusti. Aduh, Raka Batara geuning ieu ali-ali ampal teh wanoja tuh numawi teh oge. Eta anak aing biuk sajorelat nyai anak buah nyai penasti kersahyang tumampara. Nggih. Ieu patih ti nagara Giriratna kana kasakti disamar ku cakra udaksana ku Kresna. Nggih. Leungit tanpa lebih hilang tanpa karana jadi pusaka pansaroba kagungan Arjuna. Sajorelat anak aing jeung patih bieu ka tenyo. Gir gining si anak ama amati kaedanan lang-lang liling kawas muteh liteung nyai maksudnya nyai deudeuh teuing biasa jorelat aya bet nyai teh miyuni palebat kamana nyai rikatna Prabu Batara Kresna cakra udaksana nyasar ka ira jatinagara Giriratna pulih ka jati pulang ka asa dadia kumpulan tina kapanasaranana Bambang Ekalaya anu aya di alam beda jeung manusa. Arjuna eta ali-ali ampal teh nu kaula tapi parendene kitu kaula kanyenyerian ku Dorna. He Dorna, awas bakana ngan jalan saja bati ieu. Arjuna ke amuy naon ya sing hawatos kana kurungan pun anak mangga geura mulih we geura mulih pulih parantos parantos nujul yatin nunjul. Repeh rapi. Nah naon aja aki-aki teh? Geus jang da dewek ge nyaho. Silaing teh geus eueuh nanaon deui. Kaula sanghiang tunggal wibawa si cepot sia teh. Ulah kumaha ni kitu Badranaya. Sabab keur kaula dina waktu ayeuna manusia hirup di alam ieu lamun teu munyuk ka hidung lamun teu munyuk ka jadi bapa dina harti maka doraka manusia model kitu. Tuh. Aduh cepot. Lah. Ampura. Nyangakeun sadaya daya perjuangan abdi lah. Alah jang. Ulan maka. Tah kitu ka pamirsa sadayana anu nonton dina TV na sewang-sewangan, muga-muga cing baleunghar, cing parjang Yosua ada geumi. Amin. Nya atuh pun kitu di Akang dina waktu ayeuna nya. Euy.
Ciromongan giri harja tilu nepangan teh sakitu we rupina ieu mah etang-etang kulum sonten-sonten. Pamungkasna mah mudah-mudahan minggu payun tiasa tepang deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.